Cek naon? Kerja we cicing nggak ulang ya kan. Naon? Diuk di lawang panto pamali eta teh. Wah, pantau-pantau kurang kok jeung pamali segala. Cek saha pamali teh urang teu Cek percaya. kolot mah mun diuk di lawang panto ngahalangan rezeki teh. Ah, teu percaya urang mah eta mah mitos sungkun gitu mah. Tiba heula ge geus aya gitu mah. Aslina di dinya teh mun diuk dina lawang panto ngahalangan rezeki teh. Ah, teu percaya urang mah bener eta teh ngaran rezeki dan gitu teh. Diuk atuh mana teh tong nangtung wae cangkeul sok diuk. Ada karek ditanya ayeuna tuh kita diuk ayeuna. Nah gitu, nangtung wae ka harja we. Ah teu percaya Teu urang mah satik oge gitu mah. ngahalangan rezeki eta teh. Sok, Sabatna. lamunnya benar-benar ngahalangan rezeki sok cakan cobaan kumaneh urang mah teu percaya mitos sungkun gitu mah. Teu percaya. Sok ayeuna mah kudu direk dibuktikeun. Sok kamu bener-bener ieu nyata percaya urang ka maneh lamun kitu mah. Cek saha rezeki teh. Itu bakal ngahalangan rezeki di dinya diuk dina panto teh, dina lawang panto teh. Mitos gitu mah mitos tiba lagi geus salah mitos. Teu percaya eta di bejaan teh. Cik urang buktikeun ayeuna mah. Tingali ngahalangan rezeki ieu teh. Diuk dina lawang panto teh. Teu percaya eta. Rezeki, ka dieu rezeki. Ayo orang pucal. Ayo. Atuh awas ngaran di jalan. Kuring dek pucal. Nah, cek aing oge ngahalangan rezeki ningali si rezeki rek pucal ngaliwat. Eta ngahalangan teh. Ai heueuh nya euy. Si rezeki teh teu mengbal nya halangan kurang gitu. Heeh, eta teh ngahalangan rezeki diuk di hareupeun panto teh. Lagu punya mesin rezeki kita tuh. Rezeki budak kita mah teh. Ada aing mah teh salah. Nah, ayeuna mah percaya rezeki teh keluar tah tingali. Bener euy, coba teh maneh rezeki teh ayo boro cicing aya dilawan da percaya cing teh. Nah, tuh aya naon ieu teh? Itu menghalangan rezeki mun kana maneh nya. Aduh. Baru samaruk rezeki meureunnya. Oh, bawa aing cicing. Ayo ah pucal deh atuh. Ayo urang setara di sini. Ayo. Nah, ieu ngahalangan wae di taradi atuh da. Oh, ngahalangan rezeki eta sia teh. Suka tinggal rezeki duit aing boro sia terbalik ah.